Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sareng syukur urang doakeun ka kahadirat Allah Subhanahu wa taala sabab pikeun karunia sareng hidayahna urang tiasa kumpul di dieu dina kaayaan anu sehat walafiat. Anu abi hormat ka Bapak Saipullah SPD salaku kepala sekolah sareng Bapak Fadli Yasya SPD salaku guru bahasa Sunda sareng sadayana guru anu abi hormat, ulah hilap karerencangan abi anu dipika cinta. Tatih abi di dieu insyaallah bakal nganterkeun perkenalan anu eusina ngeunaan kasehatan. Nyarios perkawis kasehatan di dieu abi oge bakal ngabahas sakedik ngeunaan cara ngajaga awak sehat hingga henteu katerap penyakit. Salah sahiji cara pikeun ngajaga awak sehat nyaeta ngalakukeun latihan rutin sanaos ngan ukur nganggo latihan ringan sapertos leumpang atanapi senam. Hanjakalna urang sering ngarasa males ngalaksanakeun sanaos aya seueur jenis olahraga anu praktis sareng gampang. Dulur-dulur nyokot waktu sakedik unggal dinten pikeun olahraga henteu sesah sareng mangrupikeun informasi anu pangsaena pikeun kasehatan awak urang. Salaku tambahan, olahraga di enjing atanapi sonten tiasa ningkatkeun kualitas kahirupan sareng ngajantenkeun pikiran langkung seger sajabi tantosna awak anu pas. Aya seueur jenis olahraga anu tiasa urang laksanakeun. Mimitian ti sederhana sareng gampang, janten sesah sareng mariyogikeun seueur energi. Kalebat lumpat, leumpang, loncat tali, ngojay, push up, pull up, naik tangga, sareng seueur deui olahraga anu tiasa urang lakukeun duanana di gym sareng di bumi. Dulur-dulur, gerakan latihan anu urang lakukeun secara rutin ngarangsang otot awak urang janten langkung sehat. Olahraga oge tiasa nyegah sababaraha panyakit sapertosna stroke sareng serangan jantung. Olahraga rutin oge gunana pikeun nyegah obesitas, ngendalikeun kadar gula darah, ningkatkeun konsentrasi, ngajantenkeun bobo langkung raoseun, sareng seueur manfaat anu sanes. Janten ti ayeuna hayu urang laksanakeun rutin ngajaga urang sehat secara fisik sareng pikiran urang bahagia. Sakitu anu abi tiasa ucapkeun, atur nuhun kana perhatosanana, kirang langkungna hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.